Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngalajengkeun hancang harapan ngalogat kitab Kifayatul Adkia bagian halaman 76. Hancana bait 129. Qolal muallifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini. Amin ya Allahu ya Rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa a'immatun kasyafi'i wa nahwihi kanu ala sittihi solin kumala. Wa a'immatun jeng ari pirang-pirang imam kasyafi'i sapertikeun imam syafi'i. Wa nahwihi jeng bangsana itu imam syafi'i. Kanu eta bukti itu nukabeh eta ala siti khisolin netepan kana genep pirang-pirang tingkah. Kumala anu disampurnakeun itu situn. Bait 130. Zuhdi solahin wal ibadati ilmihim bi'ulumi uqbana fi'atin lil mala. Zuhdin tegesna zuhud wa solahin jeng kaberesan wal ibadati jeng ibadah ilmihim jeng ilmu'na itu a'imah bi'ulumi uqba ku pirang-pirang ilmu akhirat nafi'atin pirang-pirang anu manfaat lil mala pikeun jalma loba. Bait 131. Wa kadzal faqahatu fi masalihi dinina wa iradatin bitafaquhin rabbal ula. Wa kadza sareng eta nya kitu deui al fuqahatu ari ngarti fima solihi dinina dina pirang-pirang kamaslahatan agama urang sadayana. Wa irodatin jeung maksud bitafakuhin kungartina robbal ula kapangeran anu mahaluhur. Bait 132. Fukohauna qad taba'u fi fiqhihim la ghayru fatba' lil jami' litaq fa la ghayru fatba' lil jami' litafdula. Fukoha una mangka ari ahli fikih urang sadayana. Eta kota bangu nyata geus nuturkeun itu fukoha una fi fiqhihim dina ngartina itu fukoha una. La ghairu te salianti itu fiqhihim. Fatabi mangka kudu turut anjeun lil jami'i kasakabehna litafdula supaya unggul anjeun. Lama anha samang-samang saring semusonnip al-kalama kana ngabahas ala alamati alimil akhirati kana pirang-pirang ciri ulama akhirat. Wa kana sareng buktos saha immatul madzahib pirang-pirang imam pirang-pirang madhab al-matbu'ah anu dituturkeun jami'ina barina sakabehna laha eta tetep ka itu ala kana itu alamat syarhun ari aya-aya penjelasan atawa ari aya nu ngajelaskeun bihim ka itu a'imah wa bi ba'di alamati alimil akhirah
jeung kana sawarehna pirang-pirang ciri ulama akhirat. Liak tadia karena supaya turut bihim kaitu a'immah saha atba'uhum. Pirang-pirang anu nuturkeunana itu kaitu a'immah. Fiha dina itu alamat. Kama annahum kama sapertikeun perkara annahum. Anu saestuna itu a'immatul madzhab temuqtaduna eta anu dianutan sahabihim itu a'immah filah kami dina pirang-pirang hukum. Faqala maka ngadawuh musannif wa immatun kasyafi'i ila akhiril bait. Yani ngamaksud musannif annal a'immata saestuna ari pirang-pirang imam radhiyallahu anhum. Ka imamina sapertikeun imam urang sadayana asy-Syafi'i tegasna imam Syafi'i. Wal imami Maliki sareng imam Malik. Wal imami Abi Hanifah sareng imam Abu Hanifah. Wal imami Ahmad bin Hanbal sareng imam Ahmad bin Hanbal. Was Sufyan ats-Tsauri sareng imam Sufyan ats-Tsauri. Kanu eta bukti tunu kabeh kamilina eta anu sampurna kabeh fi sitti khisalin dina genep pirang-pirang warna atanapi tingkah. Wa iya sareng ari itu situ khisol teta zuhdun zuhud. Wa sholahun jeng sholah kaberesan. Wa ibadatun sareng ibadah. Wa ilmun jeng ilmu biulumi uqba kupirang-pirang ilmu akhirat. Nafiatin pirang-pirang anu manfaat lil kholki pikeun makhluk. Wa tafaquhin jeung ngarti fi masalihil khalqi dina pirang-pirang kamaslahatan atawa kaberesan makhluk fi dunia di dunia. Wa iradati wa iradatin jeung ngamaksud bi tafaquhihim ku ngartina itu a'immah wajhallahi ta'ala kana ridona Allah ta'ala. Wa fuqahaul usri jeung ari pirang-pirang ahli fikihna ieu zaman lam yattabi'una eta henteu nuturkeun itu fuqaha ul usri hum kaitu a'immah illa fi khislatin wahidah kajabadina tingkah anu sahiji wahia sareng ari itu wahidah teh eta al fiqhu ngarti wa tufari'uhu jeung cabangna itu fikih lianaha karna sanyana itu wahidah eta tasluhu maslahat itu wahidah li dunya pikeun dunya kama sapertikeun perkara tasluhu anu maslahat itu wahidah lil akhirati pikeun akhirat. Summa innahu tuluy saestuna kalakuan kana eta geus bukti naon al aula anu leuwih utama eta ayyakula yen ngucap musannif ala khamsi khisalin kana lafad ala khamsi khisalin liana solaha karna saestuna ari kamaslahatan wal ibadah jeung ibadah eta mutahidani anu ngahiji duanana idla yakhlu karna moal kosong naon ahaduhuma salah sahijina itu ibadah jeung sholah anil akhiri tina akhirat illa ayyukola kajabayan diucapkan naon lafad innal ibadah a'ammu innal ibadah saya sunnah ari ibadah eta a'ammu lewih umum lianaha karena saya sunnah itu ibadah eta kod takunu terkadang bukti itu ibadah eta ma'asolahin serta maslahat fil bautini dina batin wa kod la takunu jeng terkadang tebukti itu ibadah ma'ahu eta sartana itu sholah wa adda wa adduha jeng hitung karena eta hislah saha al-Ghazali Imam Ghazali fil ihya'i dina kitab al-ihya khomsatan kana lima wa ibaratuhu jeung ari pelengganan lin pelenggeran atuh bahasana itu Imam Al-Ghazali eta lafad fal fuqaha'u alladzina hum zu'ama'ul fiqhi fal fuqaha'u mangka ari pirang-pirang ahli fiqih alladzina tegasna jalma-jalma hum anu ari itu ladzina zu'ama'ul fiqhi eta pirang-pirang pamimpin ahli fiqih wa qadatul khalqi jeung anu nungtun makhluk ani ngamaksud kami alladzina kajalma-jalma kasuro anu loba naon atba'uhum nuturkeunana itu ladzina fil madahib dina pirang-pirang madhab khamsatan kana lima asy-syafi'i tegasna imam syafi'i wa maliki sareng imam malik wa ahmad bin hanbal sareng imam ahmad bin hanbal
wa Abu Hanifata sarang Imam Abu Hanifah. Salah tiri itu nage As-Syafi'i tegasna Imam Syafi'i, wa Malik jeung Imam Malik, wa Ahmad bin Hanbal sareng Imam Ahmad bin Hanbal, wa Abu Hanifata sareng Imam Abu Hanifah, wa Sufyan Tsauri sareng Imam Sufyan Tsauri rahimahumullahu taala. Wa kullu wahidin jeung ari saban-saban sahiji minhum ti itu nu kabeh kana eta geus bukti itu kullun abidan eta anu ahli ibadah, wa zahidan jeung nu zuhud, wa aliman jeung nu berilmu bi ulumil akhirati ku pirang-pirang ilmu akhirat, wa faqihan jeung anu ngarti fi masalihil khalqi dina kamaslahatan makhluk fid dunya di dunia, wa muridan jeung anu ngamaksud bi fiqhihi ku ngartina itu kulun wajhallahi taala kana ridona Allah taala. Fahadihi mangka ari eta khamsu hisalin lima pirang-pirang tingkah itab attabi'u anu turut kami hum ka itu a'imah fuqaha'ul usri mangka ari pirang-pirang ahli fikih zaman ayeuna eta min jumlatiha tina sajumlahanna itu khamsun ala hislatin wahid eta netepan kana warna tanapi kana tingkah anu sahiji wahia jeung ari itu wahidah eta at-tasmir singkil wal mubalaghatu jeung ngabangetkeun fi tufari il fikhi dina cabang na fikih lianal hisola karena saestuna ari tingkah al arba anu opat la tasluhu eta henteu pantes itu hislah arba illa lil akhirati kajaba pikeun akhirat wa hadhil khislah al wahidah jeung ari ieu warna atanapi tingkah anu sahiji tasluhu eta pantes itu wahidah li dunya pikeun dunya wal akhirah jeung akhirat in urida lamun dimaksud bihaku itu wahidah naon al akhiratu akhirat qolla ta saeutik naon salahu ha maslahatna itu wahidah li dunya pikeun dunya syamiru singkil itu fuqahaul usri laha kana itu wahidah wad'u jengaku itu fuqahaul usri biha kana itu wahidah musyabihatan kana anu nyarupa musyabihata ulaikal a'immah kana nyarupaan itu pirang-pirang imam wahai hata aduh jauh pisan antukosa kana yen dikiaskeun sahal malaikatu malaikat bil hadadina ka pirang-pirang jalma tukang besi. Summa innahu tuluy saestuna itu Imam Al-Ghazali zakaro eta geus nyaritakeun itu Imam Al-Ghazali makana perkara ya dulu anu bisa nuduhkeun itu umma ala annahu natepan kana saestuna itu a'immah eta mutasifuna kasifatan kabeh bihadhil khisali ku ieu pirang-pirang tingkah. Faqala mangka ngadawuh itu Imam Al-Ghazali ammal Imam Syafi'i anapun ari Imam Syafi'i rahimahullahu taala paya dulu mangka eta nuduhkeun itu Imam Syafi'i ala annahu kana saestuna itu Imam Al-Ghazali kana bukti ala annahu netepan kana saestuna itu Imam Syafi'i kana buktos itu Imam Syafi'i abidan eta anu ahli ibadah ma tegesna perkara ruwiya anu geus diriwayatkeun itu ma annahu kana saestuna itu Imam Syafi'i kana buktos itu Imam Syafi'i yaqsimu eta ngabagi itu Imam Syafi'i al-laila kana waktu penting salasata ajza'in kana tilu pirang-pirang juz sulsan tegesna sapertilu lil ilmi pikeun ilmu wasulsan jeung sapertilu lil ibadati pikeun ibadah wasulsan jeung sapertilu linaumi pikeun sare. Kala ngadawuh saha Ar-Rubai' Imam Ar-Rubai' kana bukta saha Syafi'i Imam Syafi'i rahimahullah yahtimu eta namatkeun itu Imam Syafi'i Al-Qur'ana kana Al-Qur'an fi Ramadana dina bulan Ramadan sittina marrah kana 60 balik. Kulo dalika risakabehna itu nu kabeh eta fi salati dina waktu salat kana buktos saha Al-Buwaiti Imam Buwaiti ahadu ashabihi tegesna salah sahiji pirang-pirang sahabatna Imam Syafi'i
yakhtimu eta namatkeun itu Imam Buwaiti Al-Qur'an kana Al-Qur'an fi Ramadhana dina bulan Ramadan fi kulli yaumin dina saban-saban sapoe marotan kana sabalikan. Waqala sareng parantos ngadawuh Al Hasan Al-Karobisi bitu geus meuting kuring Ma Syafi'i sarta Imam Syafi'i waira lailatin salianti hiji peuting hatanapi meutingna remen. Fakana maka buktos itu Imam Syafi'i yusolli eta sok salat itu Imam Syafi'i nahwan kana umpamana min sulsil laili tina sapertilu peuting. Pamaro'a itu maka teu pernah ningali kami hum ka itu hu ka itu Imam Syafi'i yazidu eta nambihan itu Imam Syafi'i ala khomsina ayah kana 50 ayat. Fa idza aksaro maka di mana-mana ngalobakeun itu Imam Syafi'i famiatun mangka eta 100 famiatu ayatin mangka eta 100 ayat. Wa kana sareng buktos itu Imam Syafi'i la yamuru eta tepati-pati ngaliwat itu Imam Syafi'i bi ayatin kana hiji ayat rahmatan bi ayati rahmatin kana hiji ayat rahmat illa sa'ala kajaba nyuhunkeun itu Imam Syafi'i Allah Ta'ala ka Allah Ta'ala linapsihi pikeun dirina itu Imam Syafi'i wali jami'il muslimina jeung pikeun sakabeh muslimin wal mu'minina jeung pikeun sakabeh mu'minin wala yamuru jeung tepati-pati ngaliwat itu Imam Syafi'i bi ayati adzabin kana ayat adzab atawa ayat siksa illa ta'awwada kajaba naudan itu Imam Syafi'i biha dina itu ayat. Wasala sareng nyuhunkeun itu Imam Syafi'i annajata kana kasalametan linapsihi pikeun dirina itu Imam Syafi'i walil mukminina jeung pikeun sakabeh jalma nu iman. Wa kaannama jamaa jeung kaya-kaya saestuna ngumpulkeun lahu pikeun itu Imam Syafi'i naon arroja'u ngarep-ngarep wal khaufu jeung kasian ma'an barina bareng. Fangzur maka kudu mikir anjeun kaifa yadullu kumaha nuduhkeun naon iktisaruhu ngawungkulkeunana itu Imam Syafi'i ala khamsina kana 50 naonana ayatan ayatna ala tabahurihi natepan kana nyagarana itu Imam Syafi'i bi asraril Qur'ani dina pirang-pirang rahasia Al-Qur'an wa tudabbir wa tadabburuhu jeung watadaburihi jeung tadaburna itu Imam Syafi'i piha dina itu asror. Wa qala sareng parantos ngadawuh saha Asy-Syafi'i Imam Syafi'i rahimahullahu taala masabi'tu kana lapan masabi'tu henteu wareg kami mundu sitta asyara dina waktu 16 naonana sanatan tauna diana syab'a karena saya sunah ari wareg yaskolu eta mantak ngaberatkeun itu syab'un al-badana kana awak wayaksi jeung nuaskeun itu syab'un al-qalba kana hate wayazilu jeung ngaleungitkeun itu syab'un al-fatonata kana kacerdasan wayajlibu jeung narik itu syab'un te'annauma kana hees kana kulem kana sare wayad'apu jeung ngalemahkeun itu syab'un te'sohibahu kanu ngabogaanana itu syab'un anil ibadah titina ibadah. Fangzur maka kudu mikir anjeun ila hikmatihi kana hikmahna itu Imam Syafi'i. Fi dzikri afati syab'i dina nyaritakeun pirang-pirang panca bahaya nawar atawa subuh. Summa fi jiddihi tuluy dina nyanyana itu Imam Syafi'i fil ibadati dina ibadah. Yaturiha karena dialungkeun naon asyab'u kawareg bi ajliha karena arah-arahna itu ibadah. Wa ra'sut ta'budi jeung ari pokokna ibadah eta taklilu ta'am nyaeutikeun dahareun. Wa qala sareng parantos ngadawuh Asy-Syafi'i Imam Syafi'i rahimahullahu mahalabtu teu pernah sumpah kami billahi ka Allah Ta'ala mahaluhur Allah la shodiqon anu henteu bener wala kadziban jeung anu henteu bohong qattun sama sakali. Fangzur maka kudu mikir anjeun ila hormatihi kana terhormatna itu Imam Syafi'i wa tauqirihi jeung ngagungkeunana itu Imam Syafi'i lillahi ta'ala ka Allah Ta'ala wa dilalati dzalika jeung nuduhkeunana itu Imam Syafi'i ala ilmihi kana ilmuna itu Imam Syafi'i bijalalillahi subhanahu ku kaagungan atawa kana agungna Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wasuila jeung parantos ditaros sa Syafi'i Imam Syafi'i radhiyallahu anhu an mas'alatin tina hiji mas'alah. Pasakata tuluy repeh itu Imam Syafi'i. Pakila maka dicaritakeun lahu ka Imam Syafi'i. Ala tajibu naha kunaon teu ngajawab anjeun. Rohima muga ngarohmat ka ka anjeun salo Gusti Allah. Faqala maka nyarios ngawaler itu Imam Syafi'i. Hatta aro sehingga yen rek mikir kami al-fadla kana kaunggulan bisukuti dina repehna kami. Kau fi jawabi atawa dina ngajawab kami unggul keneh repeh atawa unggul keneh ngajawab. Fangdur maka kudu mikir anjen fi muraqabatihi dina nalungtikna itu Imam Syafi'i lisanahu kana lisana itu Imam Syafi'i. Ma'anahu sarta saya sunah itu lisan teta asyaddul angdo'i pang bangetna pirang-pirang anggota badan tu salatu dina ngawasana alal fukoha ka ahli fikih wa asoha jeng pang hesekna itu angdo alat dobti kana melenggeran wal kohri jeng maksa wabihi jengku itu kawal yastabinu narima jelas naon annahu saya sunnah itu Imam Syafi'i takana buktos itu Imam Syafi'i layatakalamu etatara nyarios itu Imam Syafi'i walayaskutu jengtara repeh itu Imam Syafi'i illa linailil fadli kajaba karena ngarawat kaunggulan watola basawabi jeng kana nyupri ganjaran. Wakola sarang perantus ngadawusa Ahmad bin Yahya bin Wazir kharaja geus kaluar sa Syafi'i Imam Syafi'i rahimahullahu taala yauman dina hiji poe min saukil qanadil ti pasarna pirang-pirang lampu patabakna tuluy nuturkeun kami huka itu Imam Syafi'i fa idan mangka dina nalikana kitu rajulun ari aya hiji lalaki yaspuhu anu ngareken bodoh itu rojul huka itu Imam Syafi'i ala rojulin ka hiji jalma min ahlil ilmi ti ahli ilmu patafata tului ngaliuk saha Syafi'i Imam Syafi'i ilaina ka urang sadayana wakola sarang nyarios itu Imam Syafi'i nazahu kudu ngabersihkan arajan kabeh asma akum kana pirang-pirang panguping arajan kabeh anistima il khona'i tina pangdenge kalam kotor kama sepertikan perkara tanzihuna anu ngabersihkan aranjen kabeh al sinatakum kana lisan aranjen kabeh anin nutki tina ngucapkan bihi kana itu khona fainal mustami ada saya sunari anu ngupingkan syariku neta anu rerejengan atawa anu ngerengarejengan al ko'ila kajalma anu ngomong wa inna safih jeung saya sunah jalma anu bodo eta layang zuru yakin ningali itu si safih ila akhbasa syai'in kana panggorengna perkara pi inaihi dina wadahna itu syai' payahrisu mangka kada demes itu safih ayyafrogo kana yen nyicikeun itu safeh hukana itu syekh fi auiyatikum dina pirang-pirang wadah aranjeun kabeh walau ruddat jeung lamun dijawab naon kalimatus safeh ucapanana jalma bodo la saida tah yakin bagja saharo duha anu nolakna lain ngajawab saharo duha anu nolakna itu kalimat kama sapertikeun perkara saqiya anu cilaka bihaku sabab itu kalimah saqo iluha anu ngucapkeun kana kalimah waqala sareng paratus kata usaha Syafi'i Imam Syafi'i radhiyallahu anhu kataba geus nyuratan sahakimun hiji hakim ila hakimin ka hakim nu sejen qad utiyat nyata geus di pakot utitu maka nyata geus pakot utitu anu nyata geus didatangan kami ilman kana hiji ilmu falatadna samangka moal ngotoran falatadna samangka ulah ngotoran anjeun a ilma ka kana ilmu anjeun bidul mati dzunubi ku popoek pirang-pirang dosa patabko maka bakal tumetep anjeun fidul mati dina popoek yauma
Yasna dinapoinan lempang saha ahlul ilmi ahli ilmu binurin kalawan make cahaya binuri al ilmihim kalawan make cahaya ilmu na itu ahlul ilmi. Allahu akbar kabira. Cekap rupinahla kantun wa amazzuhduhu radhiyallahu anhu. Allahu a'lamu bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.